Minangka tarekah pikeun ngunyangkeun karep warga karena kagiatan panjat tebing, Madra Tala Sumedang ngokolakeun sakola panjat merah putih jero tilu poe. Eta kagiatan teh mangrupa ketak ngawanohkeun dunia panjat tebing jeung kagiatan alam bebas pikeun anu kakara mikawanoh dunia panjat tebing. Sejumlah peserta tembong sarumanget dina kagiatan sakola panjat merah putih anu dikokolakeun ku Madra Tala di Sabudeureun Lamping Gunung Kacapi Sumedang poe Sabtu isuk-isuk. Eta kagiatan anu dilakonan jero tilu poe teh mangrupa pangaweruh ngeunaan prak-prakan naik lamping atau panjat tebing mikawano sakum napakakas anu dipake dina kagiatan panjat tebing turta praktek panjat tebing dina lamping Gunung Kacapi. Peserta anu aum kawilang rea, timimiti umur wawalasan tapi kanu geus sawawa, tur asalna ti sajumlah wewengkon anu aya di Jawa Barat katut Jakarta. Sakuma anu ditembrakeun ku para peserta eta kagiatan sekolah panjat merah putih. Eta kagiatan teh dina nasna-nasna geus dianti-anti, lianti bisa leuwih mikaweruh teknik naik turta pakakas anu kudu dipake, eta kagiatan teh nambah beungeutan duduluran pikeun para peserta. Pangnak itu dina prak-prakanana teu kawas galibna sakola, tapi langsung praktek di alam. Senang dapat pengalaman, ya. Terus tambah temen. Nah, tambah pengalaman juga. Seru juga sih, happy. Pelajaran apa sih yang kalian apa dapat dari sekolah panjat ini? Apa ya? Caranya cara berkelompok itu. Terus jangan egois, ya. Gimana caranya? Kerja sama. Dan potensi desa juga untuk meningkatkan wisatanya dari desa. Kenapa milihnya di Gunung Kacapi? Gunung Kacapi emang mudah jalurnya, udah ada. Untuk tebing-tebing yang lain agak susah. Sejeroning itu, Ketua Pelaksana Adi Amoy ngeceskeun pihakna ngakolakeun eta kagiatan sakola panjat merah putih teh pikeun ngawanohkeun dunya panjat tebing ka masyarakat. Lantaran panjat tebing teh lain perkara anu aneh tur ngabahayakeun salila sakumna prosedur dilakonan sahade-hadena. Papadaning kitu ngaliwatan eta kagiatan tempat wisata panjat tebing anu aya di Sumedang utamana Lamping Gunung Kacapi jadi kaguar. Rancang eta kagiatan teh bakal mayeng dilakonan tepi ka kagiatan panjat tebing geus teu bireg deui pikeun masyarakat. Komo alam anu aya di Sumedang kawilang potensial, pikeun ngadegkeun pangjugjugan wisata alam, tur jadi salah saeji pangirut pikeun nu mikaresep kagiatan manjat tebing. Diki Guntara, Bandung TV.